Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayeuna urang beranjak kana ngabahas nawasihul ibtida nomor 3, nyaeta dzanna wa akhwatuha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma dzanantu jeung anapon ari lafadz dzanantu. Wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna lafadz dzanantu. Eta fa innaha mangkasanya na ieu dzanantu wa akhwatuha. Eta tansibu nganasobkeun. Ieu dzanantu wa akhwatuha al mubtada kana mubtada. Wal khabaro jeung kana khabar. Ala annahuma kana sanyana ieu mubtada jeung khabar. Eta maf'ulani dua maf'ul. Laha pikeun dzanantu wa akhwatuha. Ena kelompok katilu, kelompok terakhir tina nawasihul ibtida. Amil-amil atau lafad-lafad anu merubah aturan mubtada khabar. Merubah hukum mubtada khabar. Sebelumnya pernah dibahas nawasihul ibtida ayat nukadu aduanya, dua anu pernah dibahas nyatakan wa akhwatuha tuluy inna wa akhwatuha. Ena dzanna. Misalkan sebelumnya orang ada melafat mubtada jeung khabar. Zaidun alimun. Zaidun arisi Zaid. Eta alimun seorang alim. Ia jadi mubtada Zaidun awal kalam. Alimun jadi khabar mubtada menyempurnakan karena faidahna mubtada. Si Zaid teh seorang alim. Lah misalna sebelumna urang ngadatangkeun fi'il jeung fa'il anu terbentuk tina lafal dzanna wa akhwatuha. Misalna dzanantu. Ieu dzanna mah ngagaduhan makna nyangka. Dzanantu abdi nyangka. Tapi Zaidun alimun berubah jadi nasab duanana. Maka jadi amalna fa innaha tanasibu al mubtada wal khabar. Ieu dzanna wa akhwatuha manasobkeun kana mubtada eunjeung kana khabar ala annahuma maf'ulanilaha. Duanana jadi maf'ul. Maka dibacana jadi dzanantu Zaidan aliman. Ya memang sebetulna kaluar tina pembahasan sabab bahasan teh kan ngabahas isim-isim anu harus rofa. Sedangkan duanana jadi nasobnya. Tapi tanda naon sabab ya berkaitan jeung bahasa nu kamari di video sebelumnya tentang amil-amil nu merubah karena aturan mubtada jeung khabar. Tapi Zaidan alimun teh duana jadi maf'ul tina lafal dzanantu. Dzanantu fi'il jeung fa'il dzanantu abdi nyangka. Dzanan fi'il madi. Tu ite fa'ilna ngan ku kata ganti ku isim domir. Isim domir karena mutakalim. Si jalma nu ngomongnya saya kata ganti orang pertama. Dzanantu abdi nyangka Zaidan ka si Zaid aliman seorang alim. Menurut saya Zaid itu seorang alim bahasa urangna. Tapi Zaidan aliman jadi maf'ul ka hiji jeung maf'ul kadua tina lafad dzanantu. Sudah bukan mubtada jeung khabar deui. Geus lain mubtada khabar deui tapi jadi maf'ul pertama jeung maf'ul kadua. Jadi memang di kalam Arab aya lafad-lafad anu membutuhkan kana dua maf'ul bahkan aya nu kana tilu maf'ul. Tak ieu nu butuh kana dua maf'ul aya anu si maf'ul pertama jeung maf'ul kadua teh bisa dibikin mubtada khabar seperti ieu. Kana maf'ul pertama, maf'ul kadua bisa kan dibikin mubtada khabar? Bisa. Zaidun alimun si Zaid teh seorang alim. Aya fi'il-fi'il anu ngabutuhkeun kana dua maf'ul tapi si maf'ul pertama jeung maf'ul kadua lamun dibikin mubtada khabar jadi ngaco teh bisa lah. Maknana bakal jadi saru. Misal contoh lafad wahaba. Wahaba teh hartina masihan. Ya, tentang konteks bahwa aya fi'il ngabutuhkeun kana maf'ul teh lebih dari satu. Misalna wahaba, ieu wahaba kalimah fi'il, kata kerja. Fi'il madi ya. Wahaba teh hartina masihan, wahaba tos masihan. Sanu masihan teh si Zaid. Wahaba Zaidun, maka si Zaid jadi fa'il. Tos masihan saha Zaidun si Zaid. Masihan ka saha masihana, kasih amar misalna. Wahaba Zaidun Amron tos masihan si Zaid Amron kasih amar ieu maf'ul pertama. Masihan naon kasih amar ti Zaid teh mere naon? Misalna mere dirham masihan artos dirhaman. Wahaba tos masihan sa Zaidun si Zaid Amron kasih amar dirhaman kana dirham. Si Zaid geus mere kasih amar kana dirham. Ieu maf'ul kadua.
Tak iya mah maful pertama jeung maful kadua moal bisa dibikin mubtada khobar siga iya. Sok wae ana didamel mubtada misalna amrun jadi rafa mubtada mah nya. Amrun. Jadi khobar. Dirhamun. Sok hartoskeun. Amrun ari si Amar eta dirhamun dirhamnya si Amar dirham si arma manusia. Nah, jadi aya fiil anu ngabogaan dua maf'ul tapi teu bisa jadi mubtada khobar si maf'ul pertama jeung kedua. Ieu mah fiil butuh kana dua maf'ul, maf'ul pertama jeung maf'ul kedua teh asal mubtada khobar, asalna mubtada khobar. Makanya bisa dibikin mubtada khobar seperti ieu. Kitu. Talafat-lafat nu saperti kieu, seperti zonanto nyaeta butuh kana dua maf'ul. Lalu eta si dua maf'ul teh asalna mubtada jeung khobar. Ya sok diistilahkan dona wa akhwatuha. Dona ujung batur-baturna. Mana wa ya batur-baturna dona? Ya tadi dia wahia jeung ari ya dona wa akhwatuha. Eta donantu, lafad donantu. Pertama lafad dona. Donantu. Wahasibtu, kedua lafad hasibtu. Hasibtu. Ya tinggal bikin contoh, hasibtu sami maknana nyangka. Hasibtu misalna hasibtu amron katiban. Hasibtu abdi nyangka amron kasih amar katiban karena penulis. Saya sangka, saya pikir si amar itu penulis. Hasibtu amron katiban. Khiltu misalnya, khiltu. Khiltu biasa gimana nyangka? Khiltu abdi nyangka al-hilala karena tanggal bulan misalnya. Karena bulan tanggal hijinya al-hilala karena tanggal laihan karena anu tas jelas mencukur nama. Abdi nyangka bahwa tangga atau hilal teh sudah nampak. Hil tu al hilala laihan. Misalna lafaz hil tu, manana sami nyangkanya. Tuluy lafaz za'amtu, za'amtu ge sami manana nyangka. Za'amtu abdi nyangka. Misalna bakron kabakar, pasti bakar. Misalna sajidan kana jalma anu sujud. Abdi nyangka si bakar teh jalma anu sujud. Za'amtu bakron sajidan. Ra'aitu mah pikir bimana yakinnya. Ra'aitu abdi ngayakinkeun. Itu. Misalna Muhammadan kanjeng Nabi Muhammad rasulan karena jadi utusan. Abdi yakin Muhammad itu seorang rasul. Lafaz ra'aitu. Alimtu. Alimtu yakin abdi. Sakeut al-ilma karena ilmu. Nafian karena manfaat. Saya yakin ilmu itu bermanfaat. Alim tu yakin abdi al ilma karena ilmu makhluk pertama. Nafian karena anu manfaat makhluk kedua. Tului lafad wajad tu. Walim tu wajad tu. Wajad tu. Kurang apa salah? Wajad tu. Wajad tu. Wajad tu misal contoh wajad tu misalkan al-ilma misalna mafian dialahnya wajad tu abdi manggih saya mendapati al-ilma karena ilmu nafian karena manfaat saya mendapati bahwa ilmu itu manfaat. Maf'ul pertama, maf'ul kedua. Tuli lafad ittakhadtu. Misalna ittakhadtu amron shodiqon. Saya mendapati si Amar itu shodiqon jalma anu bener. Ittakhadtu. Tuli lafad ja'altu. Ja'altu mah kaduhan makna. Ngajadikeunnya atau tahwil memindahkan hiji tingkah kana tingkah anu sajen. Ja'al tu abdi ngajadikeun. Misalna atina kana tanah liat atau kana taneuh ibriqan jadi kendi. Abdi ngajadikeun ja'al tu abdi ngajadikeun atina taneuh ibriqan kana jadi kendi. Misalna. Tuluy lafad sami' tu. Misalnya sami itu saya mendengar amron kasih amar
misalkan muta'aliman. Saya dengar si Amar itu muta'aliman, seorang zaman mengaji, seorang santri muta'aliman. Muta'aliman. 50 pertama, 50 kedua, 50 pertama amal. Tapi lafad-lafad anu amalna sami seperti lafad dona nyaita merubah hukum mubtada jeung khabar nutadina duana narofa jadi duana nasab. Nutadina statusna atau i'robna sebagai mubtada jeung sebagai khabar akhirnya jadi maf'ul pertama jeung maf'ul kedua. Ta lafad-lafad ieu ingat-ingat bahwa anu dimaksud teh lafad fi'ilna hunggul. Bukan iya, jadi iya tidak termasuk. Fa'ilna bade ku isim dohir, bade ku isim domir, isim domirna pun misalnya kata ganti orang pertama, kedua, ketiga, rek mufrod, rek tasniah, rek jama, rek mudzakar, rek mu'annas, bebas. Kalau misalnya fa'ilna isim dohir ya bisa. Dan maksudnya mah fi'il fi'ilna iya supaya babari nggak ada contoh, jadi langsung maupun pertama maupun kedua contoh nak ada fi'il fa'il tos aya supaya babari. Ini misalkan misalnya lafana sana donantu misalnya. Misalnya si fa'ilna teh bukan isim domir, lain kata ganti. Misalnya dhanna zaidun, dhanna tos nyangka saha zaidun si zaid, karek fi'il fa'il, ya fi'il ya fa'il. Nah, berarti butuh dua maf'ul cek tadi. Bari maf'ul pertama jeung maf'ul kedua teh harus asalna mubtada jeung khobar. Zona nyangka saha zaidun si zaid amron ka si amar misalnya. Nyangka naon si amar teh? Si zaid ka amar teh nyangka si amar itu misalnya zaman pedit bakhilan. Zona zaidun amron bakhilan. Zona nyangka saha zaidun si zaid amron ka si amar bakhilan karena jalma anu pedit. Taya amron bakhilan, ya amron maf'ul pertama, bakhilan maf'ul kedua, ieu duanana asal mubtada jeung khobar. Sampai lamun dibikin mubtada khobar bisa. Amrun bakhilun, amrun ari amar eta bakhilun anu pelit, kan bisa bikin mubtada khobar seperti itu. Nah, jadi intina nu dimaksud dina dzonantu jeung akhwatna teh lain harus lafadzna harus dzonantu henteu. Nu penting fi'ilna tina lafadz dzonna. Hasiba za'ama ro'a alima wajada sami'a gitu. Seterusnya gitu. Jadi lain berarti harus fa'ilna tu kata ganti isim domir lafan tu lain. Fa'ilna bebas. Penting fi'ilna eta nu dimaksud ku dzonantu wa akhwatuha. Oke, mulai ngabahas karena tawabe. Isim-isim anu nuturkeun kana sebelumna, kana matbu'na. Babun na'ti wallahu a'lam.